Oh, ketarik-tarik headset teh. Sok no aing nya. Wow. Lekek gitu Nah, naon sia sia. Cungur. Moal karasa-rasa acan. Aduh sia moal karasa ya ajaranku sia. Kapan heueuh? Yo. Yo cungur ajaran usia. Karasa nih. Bener Karasa kayak dia. Benar teu karasa. Rasakan aku sia yo. Aduh. Aduh, anjing. Aduh ding. Cungur. Ding. Hore aing ding. Aduh hore ding. Aduh. Ya cungur. Aya naon sia atungan hareureung we kos barudak mah. Lain kos budak. Tah si Isal mimitian ayo. Kuyuk. Nah ka aing atuh sia kebo. Itu aja. Aduh. Nah kumaha teh Faisal? Sing maker itu tuh si Oding pang rese. Sia cungur. Ning. Ngajedog sia kunyuk ka aing oding. Ah sia oding ku aing sia kunyuk. Tah sia babal. Aduh. Ka aing Faisal sing bener sia teh. Yang solo aja Pak. Indit mah oding sia. Ku aing ge kunyuk ya. Cicing lah. Sia tah. Ka aing kunyuk ai sia. Oh, head sia. Sia tahakan. Head sia. Sia kunyuk indit. Babal. Direngkepkeun ku aing tah anjing. Anak jeung bapak tah cungur. Sia kunyuknya babal teh. Kayak sia gitulah lain gawe mah tuan aing kelak kage ya. Naon Pak? Naon sia teh. Tarik sia. Sia ku aing ya sia ya ku aing. Naon atuh? Sok. Ulah. Ah, Aduh. sia teh. Naonan atuh? Gawe naonan sia teh. Kumaha? Kolot keur digawe kalau ka di bawah heuleuy sia teh babal teh. Lain bantuan. Ngajedog. Babal sia. Aduh, sia kunyuk. Kahe teh sia babal. Kahe sia teh babal. Mana si Faisal teh? Nyebutkeun nama nu ka dieu. Ih, Aisyah cungur. Aku mamun kana beungeut aing. Moal karasa ieu atuh ding. Moal karasa beungeut sia. Aya manuk ding. Nyaho pan aing ge kerek datang. Cek sia manuk naon nu di sok loba? Aya piit bondon. Yo ding. Cek bapak aing mah alusan kana nu kieu cenah jeung manuk mah. Lah tarikan keneh ieu cungur. Ih, sok yo Tah. percaya teh sia. Bapak aing ngalah manuk sapelor ieu 2 manuk beunang langsung sekaligus. Nah, bapak sia dipercaya tuh tukang bedegul kitu. Nah sia teh piraku teh aing kakolot sorangan teu percaya. Keur ngorana mah cenah, wah, hayang manukna naon ge beunang ku ieu mah ding tuh. Aya pisiran sagala ieu teh. Tarik cenah ge. Geus moal percaya aing ka bapak sia mah. Sia teh percaya kan aku mah lamun heueuh ieu bener alus ieu. Nah, percaya aing. Sok lamun heueuh masuk tembakeun tah. Lamun aing kanyanyerian karek aing percaya. Ku ieu Ya heueuh. mau nyari ding. Bapak aing ge 2 manuk tuh nih. Moalah. 2 manuk langsung benang kumaha. Nyari ding. Henteu sal. Anjing nah berarti bapak aing Ya bohong cek nya. aing ge bohong bapak sia mah. Aing kalau bakalanya. Aku mah eta bisa manuk sama 2 manuk sapelornya. Lah ulah dipercaya wadul eta mah. Teh nyari. Henteu. Aing teh halanya kalebak. Naik ke mana? Kalebak heula. Heeh sok atuh. Nah, bapak aing kumaha cenah? Ieu teh 2 manuk teh sapelor. Si Oding teh nyeriin setik-setik acan. Tarik mama tarik weh tapi teh nyeriin. Si Oding teh kahandap ka mana nyari lah euy. Aduh. Ding, aku naon? Henteu sal. Hah? Henteu. Eta suku ku naon? Aing ti pagut sal di dinya tah. Dipagut, aduh sial mah. Aing langsung balik we nya. Lapar euy. Heuh sok atuh lapar mah lah, Jung. Balik mah. Aing sorangan we neangan manukna ding. Cungur lah. Heeh. Aduh,
Si anjing. Kuku sia. Geus anjing cokor aing. Goblok. Aing kokok panon aing sok teh sedih. Coba nuin beulah di anjing saha teh anjing teh nya. Ulah keunana koplok aing geus weleh anjing bener keunana koplok teh cedar teh nya anjing teh. Aing ungkap panggih ku aing mah da. Tonjok ku aing anjing da angeunna picungeureun pisan anjing da lah. Kemana? Tengah jawab Odi. Kalah lempang gitu ang centang we ku aing yo. Montong ken. Hah? Montong sok Nah, ngamat. montong-montong Sok sia dari ngadat. napongan satu dijawab. Ih, Anjing. Anjing monyet. Oh, koplok si Sarodi anjing cungur sia. nya cek aing gen. Picunguran sia anjing. Padahal naon aing koplok. Aing nyeri hulu koplok. Si Isal ta. Hah? Si Isal. Oding mah. Sia anjing. Turun koplok. Si Isal nu nembak mah. Si Isal ta nu nembak mah. Maksudna aing dosa naon ka sia? Tah, Oding. Aing ge ulah-ulah sia mah. Sia teh nurus tunyu. Koplok anjing. Ya anjing. Apa tuh paron aing barulah koplok parotong. Ku si eta mang dicentang teh tah. Oh, tah. Paron aing nu beulah teh ku si ieu. Teu potong teh. Heuh. Bener. Sia kakak aing cungor. Anjing. Aing salah naon koplok. Paron aing gantian ku sia. Nah paralo naon? Pokona mah anjing jeung toko-tokona baju ka aing sia. Pokona taparan ditek aing di detik aja. Detik ayeuna, we ayeuna, jam ayeuna gantian aja paron aing. Nah paralo naon? Paron aing anjing. Paralo naon? Aing capek koplok di imah. Balik deui muara gaji da. Aing teu sedih anjing aing. Cungureun pisan sia koplok. Oh. Anjing. Sah. Jadi kalah kakak aing. Si Isal goblok. Pisan karesepan ieu teh aing. Manuk eueuh. Bajing eueuh. Aya we si budak mah tuh. Mang. Dulu tuh. Tuh. Tuh tuh. Itu tuh. Tuh. Nasi aya naon koplok? Tuh. Awas. Tuh. Tuh. Anjing. Monyet. Cungur sia. Anjing, sia nurut punyung. Koplok kagawean aing. Anjing. Baisa. Aing teh geus sekolah koplok, geus anak tirus. Koplok sia anjing. Anjing. Monyet. Baisa. Oh. Manuk teu meunang leuheung lang saya centang.